Lain. Mah anak dua teh edek nyaitan baju dina mesin cucinya. Cing barudak, urang kan iteh nyeuseuh baju nu salakinya. Cing susuganan atuh nya barudak aya. Bukan urang tempo heula nya. Tah, itu geus beres barudak nyuci teh nya, ci urang kadinyakeun heula. Hah, cik urang ge naon barudak, sok loba harta karunan nyeuseuh nu salaki mah. Ah, sugane barudaknya euweuh salakina, meungpeung hees keneh. Jadi ayeuna mah urang canakan heula ieu acisna meungpeung sare keneh. Meungpeung euweuh sia. Repehnya barudak soalna salaki urang sare keneh. Terus bar soalna urang cokotan cokotan. Eh, naon dek naon, Pak? Euweuh nanaon, Pak? Apa tuh? Euweuh. Lain. Lain. Nah, ieu mah kok kieu. Heueuh nya tah, Pak, ieu mah da Celana-celana. Lain. Nuhun, Pak, nya. Jang abi nya. Celana mana, Pak? Sodakoh we atuh da teu sabaraha, Pak. Celana mana? Padahal mah di handap teh barudak aya nu 50-an nya, ngan repeh tong beja-beja. Tuh ieu cokot nu 10-an heueuh barudak. Repehnya barudak urang teang. Tuh kan cek urang ge naon dak. Aya nu 50-an da pasti lamun nyeusehan baju nu salaki mah os meunang duit. Poho bieu teh dibungkaan heula ku urang teh barudak. Tuh kan cek urang oge naon. Ah, geuningan menikakeun ledug barudak duitnana oge. Ah, lumayan euy. Tada, 80.000 guys nya. Repeh da teu nyahoan salaki mah da bieu nu katempona mangan 10.000 barudak. Shh, repehnya pokona mah pada urang ieu mah.